Ni. Naon Jang? Yo yo ni abi teh tas ngala cau abi teh. Ieu ku ieu keur nenek ieu bagian nenek. Oh, bo, Jang, nuhun ya Jang. Nuhun ni. Perhatian, ya si Ujang teh ka nenek masihan cau sakitu. Nenek hayang supan cauna nuhun ya Jang. Abi mah nek da moal lami nek. Arek ulang deui bisa keburu hujan geuning nek. Nya. Ah, ek marban hayam. Dulu itu. Cau teh saha nu nuar. Mun teh si ke rajun ge mere cau, cau aing kene cau keneh nu dibikeun ka aing toreng. Kang Haji, jam sabaraha mangkat di Tasik? Di Tasik teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, aya tamu euy. Muhun ieu kaleresan ieu. Aya ieu cenah hoyong silaturahmi Kang Haji Ivan nya. Nuhun, nuhun. Di Tasik. Oh, di Tasik ya teh. Di Tasik muhun. Oh, muhun. Paling mana Tasik Bapak Haji? Di Gunung Batu, di Cipedes. Di Gunung Batu. Jam sabaraha dugi tadi ya? Tadi teh tabuh salapanan langkung lah. Nah, ini parah nih. Nyalira, nyalira. Tenang, tenang. Ekstrim jalannya tadi teh, aduh. Bae mah teh mereka kabar aya batur di Tasik teh aneh. Encan kaburu pan. Ngabung aja buat pemejaan. Encan kaburu. Jual kopi Terus, alhamdulillah kopi na terus. Kantun sakieu deui itu. Dua gelas. Abi anu. Iya, teh Haji. Mangga, mangga sok. Ya tuh segera. Mantap, Mang. Nih, euy, kebeneran keur maretis, Mang, Bi. Aduh, aya di demi akun. Banyak ke batu lah. Bonteng aya buah aya. Bahaya. Asem buah mah. Bonteng mah teu asem. Asem teh buahna tah keneh nya. Atah. Nang tong di dieu teh kabeh akun. Eta mah buah asem. Sarua asem. Abi mulang dahar asem cek mama. Asem asem. Ya, asem. Beri meakeun tuh beri geus eueuh coet gitu kali coetna. Tadi mah kerobak mah tadi. Aneh terima kerobak mah teu ngomongkeun hasem, ari geus erep ngomongkeun hasem. Ah, asem ah, geus aing ampun.